arti ki hambaraka teh lain jama biasa. Sang Krisna ngawanuhkeun diri jeung ngajelaskeun ngeunaan ki hambaraka. Harita ku Guntara dicaritakeun ngeunaan sabab marga lantaran pangna ki hambaraka ngaranapan kajadian anu saperti kitu. Tina guaran caritaan Guntara, harita Kendaru jadi ngarti. Yen Guntara jeung ki hambaraka teh kawilang sajalan jeung pamikiran Kendaru kitu deui si Dewanista. Nyata boga musuh anu sarua, nyata Sirawing jeung Jaka Sinangling katuci topeng mayit. Dumasar kana eta kaayaan harita Kendaru nangtukeun sikapna ngajakan Guntara anu mamangku ki hambaraka nepungan si Dewanista anu jadi guruna pikeun ngubeki cadangan tatu di jero anu kawilang parna. Harita Kendaru anu cumarita ditujukeun ka Guntara. Jadi kieu we ya. Mending keneh milu we jeung kuring ka tempat padumukanna guru kuring. Sabab ki hambaraka ceuk kuring mah kudu gancang diubaran tatu di jerona. Terus terang we di antara urang memang boga sikep jeung pamikiran anu sarua. Nyata musuh anu sarua Sirawing jeung Jaka Sinangling kitu deui si topeng mayit. Kuring yakin guru kuring bakal mampu ngubaran ki hambaraka. Kitu tah jeung kuring mah Guntara. Waduh. Ya nuhun we ari Kendaru reka bantu nulungan ki hambaraka mah. Tadi dina sajering lumampah geus bingung kudu kumaha nyangan tabib. Anu bisa mulihkeun kayan ki hambaraka. Tatu di jerona kawilang parna. Teu kudu nyangan tabib sagarupa. Guru kuring si Dewanista mibana kamampuan sagala rupani ilmu. Anu mata keur guru kuring si Dewanista moal make kudu heseun ngubaran tatu di jero ki hambaraka. Hayulah tuntunkeun kuring we. Kendaru lempang ti heula. Guntara bari mangku ki hambaraka harita nuturkeun ti tukang. Tapi ka imah harita yeuh manganti mah geus sare di jero ngona di baturan kumainah si emak parajitea. Sedengkeun si Dewanista siga anu geus nyaho Kendaru anu jadi muridna datang bareng jeung jalma sejen. Barang asup ka jero imah ge harita Kendaru langsung ngawanohkeun Guntara anu keur mangku ki hambaraka. Dina kaayaan masih keneh teu inget di bumi alam. Harita ki hambaraka digolerkeun ku Guntara digigireunana. Saterusna diuk sila digigireun Kendaru nying hareup ka si Dewanista. Saterusna dicaritakeun ku Kendaru atau ku Kendaru ngeunaan kaayaan ki hambaraka anu nyandangan tatu di jero alatan ijin wawesen jeung Rama Pamungkas. Bari terus dijelaskeun antara Guntara jeung ki hambaraka teh boga sikap jeung pamikiran anu sarua. Nyata boga karep hayang ngabinasakeun Sirawing jeung Jaka Sinangling katut si topeng mayit. Harita Kendaru terus mungkas kataranganana. Tah jadi kitu ki guru. Hanu mata Guntara ku Daru terus jajakan ka dieu teh. Kituna teh sabab Daru boga kayakinan ki guru bakal mampu ngubaran tatu di jerona ki hambaraka. Sangkan bisa pulih deui kakuatanana kitu ki. Jadi maksud Daru mah engke urang bisa ngahijikeun kakuatan dina jing hareupan musuh-musuh urang ki. Anu lain saukur Sirawing jeung Jaka Sinangling katut si topeng mayit. Tapi ayeuna mah katambahan ku si Rama Pamungkas ki. Anu ngabela sarta aya di pihakna Sirawing. Si Dewanista ngareret ka Guntara. Nu direret langsung ngageter sentar hatena. Lain wae gila ningali beungeutna si Dewanista anu kacida ruksakna. Tapi sorot panona oge seukeutna keran bangun anu nembus kana da jantung. Si Dewanista harita nyarita. Rada kerung oge Guntara da puguh si Dewanista mah ngirung sorakna.
kaula rek nanyakeun ka maneh untara. Loba nyaritakeun kajadian alun wangsung wagu di hambalaga ingin mewesek jeung hilama mamungkas. Iya da maneh ampal nyaksian kana mangsung nya tiarin. Semua-semua kaca dulu abdi memang nyaksian pangeresa. Anu jelas ker abdi mah dugikeun ka malahok penguang mata simeuteun pangeresa ari margi maros kaget ka Bandungan kacantenan anu langsung pangeresa. Malihan kaitang aleh ker abdi mah janten kieu jujutana mah pangeresa. Harita ku Guntara terus dicaritakeun ngeunaan maksud jeung tujuan pangna datang ka padumukan Rama Pamungkas. Anu akhirna mah Ki Hambaraka nitah Guntara ngajajal acin wewesena Rama Pamungkas. Sagarupan harita dijelaskeun ku Guntara ditetet taya anu kaliwat. Si Dewanista ngabandungan pinuh perhatian kana guaran caritana Guntara. Sanggeusna ngarasa cukup pere kateranganna, harita Guntara terus mungkas pedalananna. Tajanten kitu anu ka Bandungan ku abdi mah pangeresa. Dugikeun ka ayeuna abdi ge masih keneh ngaraos aneh eta pangeresa. Duka ilmu naon anu digunakeun ku Rama Pamungkas? Tumali sareng kaayaan Ki Hambaraka abdi teh sejadana pitulung we ka sareng pangeresa. Moga be tiasa ngalandungan sareng mulihkeun kaayaan Ki Hambaraka. Si Dewanista ngahuleng sakeudeung. Narik napas panjang. Neuteup ka Kandaru anu jadi muridna, teulila Si Dewanista terus nyarita. Emang oge mun di rumah ilmu lahirama pamungkas ne lalu. Jadi mamikinan maneh aya meunana oge lalu. Tina ihalepan ihih ihalwaneh urang untuk isya ngahinyiket ngakuatan bang-bang napah ina ngayonan hilamin yung hilama mamungkas. Tak eta pisan anu jadi pamikiran daru oge Ki Guru. Kulantaran kitu Ki Guru kudu bisa ngubaran tatu di jalona Ki Hambaraka sarta mulihkeun kakuatan laki anu satulisna urang bisa ngagabungkeun kakuatan dina nying harepan musuh-musuh urang Ki. Pangpang nama dina ngayunan silawing jeung Rama Pamungkas Ki. Yang nuwek Ki Hambaraka ngaulak bakal diubaran. Memang tatu dinyolo anu beulat pasina oge. Sabab kakuatan ilmu unik ngulakeun Ki Hambaraka malingan tak diri korakan ezak teh. Aduh mikir kumpulanana memang kudu ngakuatan ngamungan. Ngeheula masalah eta mah. Ayeuna kaula kudu ngubaran heula Ki Hambaraka unu sagajangnya ieu mah Guntara. Lamun diengke-engke ngubaranana leuwih panak dah. Dan kudu kalarapan Ki Hambaraka teh. Sumuhun jangakeun we ka sareng pangeresa eta mah. Margi ari abdi mah teu terang kumaha cara ngaladonganna. Sareng mulihkeunana di kasihatanana kitu pangeresa. Sumuhun abdi percanten pangeresa. Pangeresa tangtos ngaoge langkung asak pangalaman. Sareng masaki ku pangarti. Paleda mugi pangeresa luntur kalbu leah manah. Karasa masian pitulung kaki Hambaraka pangeresa. Si Dewanista ngareret kalebah Kandaru baitus nyarita. Mangu mamak ngumaneh ngajal ngon.
eta Ki Hambalaka teh lalu semua ngolerikeun nyangilah wetan. Oh, golerkeun nyangilah wetan. Geus aya di jero unggon mah ke mangian kaula anu bakal hubalat anu nyelokna. Semua mangga. Siap Ki. Kandaru geus coba dicarita, harita terus mangku Ki Hambaraka anu masih keneh tacan sadar. Saterusna digolerkeun di jero unggonna si Dewa Nista. Harita Kandaru terus datang deui nyampeurkeun terus diuk deui di tempatna. Bari neuteup ka guruna harita Kandaru nyarita. Masih keneh aya kapanasaran ka daruma ieu teh Ki Guru. Taun. Mohon panasaran we. Heeh, naon? Anu jadi balas syarat ka manehna? Datung. Tuk jelaskeun. Anu jadi panasaran ka daruma ieu Ki kakuatan ilmu naon? Anu digunakeun ku Sirama Pamungkas. Pang-pang nama kakuatan ilmu sagala emel anu digunakeun ku Ki Hambaraka bisa jadi malikan ka dirina sorangan. Nya ka Ki Hambaraka Ki. Padahal eta ilmu sagala emel teh lain ilmu samarangan cek daruma Ki. Jadi cek Ki Guru ieu mah kakuatan ilmu naon sabenerna nu digunakeun ku Sirama Pamungkas Ki. Guntara melu nyambungan kana caritana Kandaru. Susana sabdi ge. Sami teh. Hoyong terang ieu pangarsa. Sumuhun da ari pangarsa martos asa ku pangalaman di dunya kajawaraan. Tangtos tau ge bakal uning. Ngeunaan ilmu anu digunakeun ku Rama Pamungkas. Si Dewa Nista ngahuleng bari ngabagikeun panitipna ka Guntara jeung Kandaru. Narik napas panjang terus nyarita. Nenuh nalang kaulak leh nyahuk ali ngalan ilmu nakma. Ngal ulu kaulak ngisi nyarita gen. Ilmu nisak menyikit nuteh memang gus ayak dikir zaman pahlak ngeteh. Zaman guru kau ulak ngolak gitu. Ku si Dewa Nista dijelaskeun cara pikeun ngungkulan kakuatan ilmu nu digunakeun ku Rama Pamungkas nyata kudu ku kakuatan ilmu gabungan. Antara kakuatan ilmu Giri Jaladri jeung kakuatan ilmu Sagara Emel digunakeun babarengan. Ku cara kitu tangtu anu jadi lawan bakal kawalahan dina harti bakal bisa diungkulan. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Kangaranan Sirawing kungsi cicing di padumukan Rama Pamungkas. Bisa wae Sirawing oge boga kemampuan atawa kekuatan ilmu seperti anu dipibana ku Rama Pamungkas. Pikeun harepan eta kayaan si Dewa Nista jeung Kandaru boga sikep jeung pamikiran anu sarua. Nyata kudu bisa ngagabungkeun kakuatan ilmu Giri Jaladri jeung Sagara Emel pikeun digunakeun babarengan dina ngayonan Sirawing jeung Rama Pamungkas. Waktu Kandaru jeung Guntara neruskeun obrolan. Harita si Dewa Nista mah terus muru-muru asup ka jero ngona. Rek mariksa kayan Ki Hambaraka sakaligus rek mubaran tatu di jero anu keur karandapan ku Ki Hambaraka dina waktu harita. Tunda anu kacarita bareng jeung lajuna waktu wanci peuting kasilih ku beurang. Isuk-isuk keneh rasanti geus dilasih dadasar ilmu Danghyang Mandala Yuda ku Eyang Tarongkeng. Malah lain saukur latihan jurus wungkul. Tapi ilmu pangenteng badan jeung kakuatan tanaga lapisan ge harita kudu terus dilatih. Wanci kabeurang nakeun harita rasanti keur latihan jurus sorangan.
sabab eyang carongkeng keur nyelang ini teula ka pilemburan neangan keur bekel kabutuhan sapopoe kayaning beas jeung sajabana. Dina kayan rasanti keur jongjon latihan jurus, harita aya cirim anu merhatikeun tina balik tatangkalan. Eta cirim teh tayalian tinili Karimun Sakti anu keur neleangan Munarsih anu jadi muridna. Harita nini Karimun Sakti henteu waka nemongkeun diri datang nyampeurkeun, sabab aya nu narik kana perhatian anu Munarsih anu jadi muridna keur latihan jurus. Tapi lain ilmu silat kuntur salaksa jeung ilmu pangenteng badan kidang kancana. Dina sajeuning bari merhatikeun Munarsih, harita nini Karimun Sakti ngomong dina jero hatena. Si Munarsih teh aya di dieu geuning. Amoeng? Banyak lain jadi mata dogna. Kaya nuntuk kahati ku aing mah teh. Kelatihan jurus tapi lain ilmu silat guntur salaksa geuningan. Kitu deui dina latihan ilmu pangenteng badan lain ilmu kidang kancana deui. Nah, anu geus ngalatih eta ilmu silat anu asing ka diri aing mah. Naon sababna beut aya di dieu deui? Nah, aya nu ngajak atawa mawa. Aing mawa ka dieu kitu. Tapi diperhatikeun ku aing si Munarsih teh ngan sorangan. Aing kudu lemongan diri mun kaya kieu mah yeuh. Nini Karimun Sakti kajurung kurasa panasaran. Harita ngacurelak kaluar nemongkeun diri. Curelak, cidung, celegedeg. Nini Karimun Sakti mancuh dina tangtunganana dihareupkeun Rasanti anu harita langsung ngeureunkeun latihan jurusna. Kapanggih ahina mah Munarsih aya dieu geuningan? Nini geus kaitu ka dieu neangan anu jadi murid. Ari Munarsih kunaon bet aya di dieu? Malah keur latihan jurus tapi lain ilmu silat guntur salaksa geuningan. Kalahkah kerung kitu Munarsih? Piraku poho deui kalau jadi guru. Rasanti anu geus pulih deui ingetanana bebas tina pangaruh kakuatan elmuna Nini Karimun Sakti, harita malas teteupan Nini Karimun Sakti bari nyarita. Kuring inget ieu nama. Anjeun teh Nini Karimun Sakti teanya. Tapi kunaon nyebutkeun Munarsih? Ngaran kuring mah Rasanti lain Munarsih Nini Karimun. Aya kapentingan naon anjeun datang ka dieu Nini Karimun Sakti? Ningali sikap jeung ngadenge caritan ti Rasanti anu saperti kitu, puguh we Nini Karimun Sakti teh jadi kageteun. Nini Karimun Sakti bari musirkeun panitipna ka Rasanti harita ngupat dina jero hatena. Kunaon sikap jeung caritan si Munarsih jadi kieu nya? Geus aya nu mulihkeun deui sigana mah ingetanana. Tapi saha jalma nu geus mampu mulihkeun ingetanana si Rasanti? Padahal iwati diri aing sorangan anu bisa mulihkeun deui ingetanana si Rasanti teh. Da moal aya nu bisa anu sajen mah ngabebaskeun kakuatan ilmu aing anu geus mupus ingetanana si Rasanti. Ningali Nini Karimun Sakti kalah ka ngahulang, harita Rasanti terus cerita deui. Dina waktu nu ka tukang, kuring masih kana ingat Nini Karimun Sakti. Nini geus kungsi ngalumpuhkeun kuring. Jadi ayeuna anjeun ulah rek coba-coba ngalakukeun tindakan anu lain-lain ka diri kuring. Lebih hade gancang tinggalkeun di patempatan Nini.
Tak bisa gitu, Munarsi. Ayo tonton sangunahan, Om. Ini cegus nyurunkan ilmu silat guntur salaksa. Tapi ku naon Munarsi betat sen jurus anu sejen geningan, Om. Eka anu cekati ku dinikmah, Munarsi. Anjen kudu ngarti dini kalimah sakti. Kayaan diri kuring geus bebas tina pangaruh kakuatan ilmu anjeun anu geus meupus ingetan kuring. Jadi ayeuna kuring nanaskeun, kuring lain Munarsi tapi Rasanti. Satusa kuring lain anjeun di kalimah sakti. Ningali sikep jeung carita Rasanti anu tandes. Harita di kalimah sakti jadi ngarti kaya Rasanti geus pulih ingetanana. Anu jadi panasaran ke diri karimu sakti teh sahaja mana anu geus mampu mulihkeun ingetan Rasanti. Bari merhatikeun Rasanti harita dini karimu sakti ngupat dari najel hatena. Sahaja mana anu geus mampu mulihkeun ingetan si Rasanti. Anu jelas eta jalma tangtuna oge lain jalma sambarangan. Aing jadi panasaran oge deuh. Rasanti harita terus nyarita deui ka nini karimun sakti. Kuring rek nuskeun di latihan ieu nini karimun sakti. Leuwih hade anjeun gancang ini tinggalkeun di patempatan. Ulah rek ganggu jeung ngalakukeun tindakan ulah lain nini karimun sakti. Nyata maneh geus pulih deui ingetanana geuningan Rasanti. Kula jadi panasaran saha anu geus mulihkeun ingetan maneh Rasanti? Guru Kuring. Saha? Guru Kuring. Eyang tarongkeng anu geus kabebaskeun kuring tina pangaruh kakuatan ilmu anjeun anu geus mupus ingetan kuring nini kalimah sakti. Jadi anjeun ulah coba-coba ganggu di kadiri kuring. Gancang maneh Rasanti. Wani nyaita kitu ka diri kula, urang ajar betepa. Mana guru anjeun? Mana guru maneh ayeuna anu ngaran Eyang Talongkeng teh? Kuama kumawani mulih keringetan maneh sagarupa. Kulah itu tarima Rasanti. Eyang Talongkeng guru kuring keur ini teula. Anjeun teu kudu nyarita teu tarima kana ieu kanyataan ini kalimah sakti atawa kana tindakan Eyang Talongkeng anu geus nulungan kuring. Di antara urang geus taya hubungan naon-naon deui ini kalimun. Maneh tetep kudu jadi murid kula Rasanti. Ngaran maneh kudu tetep Munarsi. Guru maneh anu nalah Eyang Tarongkeng geus lancang wani ngalakukeun tindakan anu teu diharepkeun ku dari kula. Pikeun anu kadua kalina maneh kapaksa kudu dilempuhkeun deui Rasanti. Ningali sikap jeung ngadenge caritaan ini karimun sakti anu ngandung acaman. Harita Rasanti langsung saéga diri bari nyarita. Hei, nini kalimu sakti. Anjin ulah coba-coba wani ngalakukeun tindakan lain-lain ka diri kuring. Sakali deui kuring naneskeun di antara urang geus aya hubungan naon-naon nini kalimu sakti. Mun teu ini tu wae kapaksa kuring bakal ngalakukeun tindakan. Lakukan ku maneh Rasanti. Rek ngalawan. Wani ngayonan diri kula. Ajen pangati maneh moal aya gunana dipake pikeun ngabela diri maneh Rasanti. Lebih hade serah diri we ayeuna mah. Percuma ngalawan oge. Mun kitu mah anjeun teu bisa diantep ka nini karim sakti.
Kuring warek nyerahkan diri ka jalma anu geus teu leukas seperti Andika. Hayah! Sampai hari tami helaan majuna rajang. Sanajan kakarek latihan da dasar ilmu dangyang mandala yuda, tapi daya panarajangna teu bisa dianggap enteng. Radang aranjog kaget oge dina kaimu sakti ningali curus jeung tata gerak ilmu silat nu digunakeun ku Rasanti dina waktu harita. Bari ngabendung daya panarajangna Rasanti. Harita nilai karimu sakti geus nekarkeun pikeun ngalumpuhkeun Rasanti. Hayuk hidup keras! Dari geug. Rasanti kadorong mundur ka tukang. Mangsa panarajangna dipendung ku nilai karimu sakti. Kajadian saterusna harita nilai karimu sakti anu malas narajang ngagunakeun ilmu silat kuntur salaksa. Panarajang anu dilakukeun nangga sakadar pancingan. Sabab tujuan utamana mah nyata ngalumpukeun Rasanti.